Jungle. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wilujeng enjing kanggo pamirsa sadayana. Ti payun tepangkeun nami abdi Siti Dumatul Haridah. Simkuring dina waktos ieu bade ngadugikeun sawarta-warta anu kantos kajantenan dina saminggon kapayun. Nyaeta ngabuburit jeung dinosaurus. Pamirsa, dinosaurus salah sahiji tempat pintonan dinosaurus di Bekasi. Ayeuna ciri pangjugjugan balarea kaasup pangjugjugan pikeun ngabuburit. Di ieu tempat anu ngadongdongdona meunang paweruh anu mandel ngeunaan dinosaurus. Pikareseupeun kitu pisan wahana dinosaurus di hiji mall di Bekasi teh. Teu kudu heran mun eta pintonan teh waleh henteu ku nu lalajo, utamana barudak bari diaping ku kolot-kolotna. Pintonan dinosaurus teh nyaeta pintonan ngeunaan dinosaurus sato purba nu geus musnah ti alam dunia. Pintonan daria pisan. Sajaba ti lantara wangun dinosaurus meh sarimbang jeung aslina oge lantaran dirojong ku sound effect nu matak horekeun. Seldi jeung Risma warga Bekasi ngaku lalajo saurus teh resep gambarana resep kacida pangan kitu teh dumeh dinosaurus teh beda ti gambaran nu aya ti sawatara film antarana bisa seuri, baeud, bunga, sedih, jeung sajabana. Eta sababna mun aya waktu manehna sok ngahaja lalajo bari sakalian ngabuburit. Mun taya harungan mah eta pintonan teh bakal aya di Bekasi tapi ka tanggal 15 Juli nu bakal datang. Rupina sakitu warta anu parantos tiasa didugikeun ku simkuring kapayunan pamirsa sadayana. Mugi ieu warta janten mangpaat kanggo pamirsa sadayana. Wilujeng tepang deui dina waktos anu kapayun. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurit Sunda.